Geus bosen urang teh hirup nyorangan. Hirup nyorangan teu boga pasangan. Hayang atuh bobogohan. Nepi ka pelaminan urang duduaan. Urang pernah nembak awewe nu galak. Rada ti cengklak. Tungtungna urang ditolak. Meni soak. Si Neng mah goreng adak. Hate urang nyeri asa dituri ku awi. Hate urang rusak gara-garana ditolak ku maneh. Ayeuna mah nya sabar we. Teu kudu galau, komo deui frustasi. Teu kudu risau, da urang mah tahan gengsi kalemkeun. Kalemkeun rasakeun tenangkeun edankeun. Bukan lautan, hanya kolam susu. Pohokeun si mantan, fokusnya sama aku. Insya Allah urang tahun ayeuna boga